Ah. Geus ah, tinggal ditampolkeun. Mawa beres can pelek teh? Tos ya Ang ya, geus beres tinggal nampolkeun. Sabarahan wa? Sok we ai ka batur sebenarnya mah urang masuk 70.000, sok we beda ka tetangga lah 40.000. 10 ribuan. Ah. Tulisnya, tulis, Tulis. Biasa tulisnya, nya, Kasbon. Nya kasbon biasa lah nya. Boga tetangga teh kieu ngarujitkeun pisan nu kamari ge bulan kamari anu pelek tukang can dibayar mang. Maneh mah kumaha ayeuna geus rek ditulis deui. Aku masih pamikiranana. Beres nu nyokotna di urang nya. Heeh. Bari jeung mereka minta rokok ya nya. Lah sabatang. Sama dua batang mang. Nuhun nya. Heeh. Oh, sabatang deui. Kalau nyokotna dua batang, goblok.